Di Bani Israel baheula teh aya hiji perguruan di mana-mana asup kadinya guru rohani. Kita puasa tapa ngaranna riyadhah 40 poe 40 peuting. Lanjut ku ari ge masih. Masih baheula di Israel, di Bani Israel. Asal geus tapa 40 poe 40 peuting deuleu jeung degena berubah. Ambeuna berubah. Kuari geus jadi aya di alam ruhani. Hebat eta perguruan. Perguruan ruhani mun kuari mah thariqah nu asli. Nah, aya hiji jelema asup ka dinya. Eta teh bagi-bagi teh tukang zina. Lacut mabok. Ah, aing asup ka perguruan ieu lah. Riyadhahnya 40 40 penting biasa bae cara itu sesuai jeung aturan guruna. Baturna lah lulus nyana mah henteu. Batur lulus nyana mah henteu. Dedelean batur geus beda, dedengean geus beda, perasaan-perasaan geus beda, nyana mah tetep bae ngabagen. Laporan ka guruna, cenah cak Kangjeng Nabi. Man akhlasa lillah arba'ina subahan zaharat yanabiul hikmah min qalbihi ala lisan. Kula geus kurang kumaha cak cenah ieu. Geus ninggalkeun lembur, ninggalkeun dahar, ninggalkeun nginum, ninggalkeun jima. Tapi kok batur lalulus kula henteu? Mana ucapan Kangjeng? Bau nungtutnya na. Cak guruna tenang, tenang, tenang. Dipandian ku guruna. Pandian doa bareng guru. Bareng sia. Doakeun ku guru. Di mana ieu sih kasalahanana? Menta ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb. Ieu budak teh hayang bener tapi ieu geus diridhoan 40 40 teu penting masih keneh keneh di mana kasalahanana? Dibere ilham, ternyata koreng nyana anak jadah, anak zina, bahkan indungna masih zina keneh. Jadi gangguanna ti indung. Oh, gangguanna ti indung. Langsung didatangan ku guruna. Nyai, wah, order ya jago. Sia mah teu nyokan pake sorban meureun, anggap order bae. Kecuali si eta los. Yaksi. Bangsana apa beureunya. Nu datang teh pajadak order. Eh naon sih? Ieu kaleungitan anak leungit cek anak kugu. Waduh, tukang neangan order. Lain masalah gitu. Bi anak aya di pesantren pula. Di pesantren. Sanunita teh budak pondok. Aing mah teu sudi teu rido. Oh, paingan. Tuh kan? Jadi ieu budak teu nepi-nepi teu eueuh ridho ti indung. Ye, ieu cek manehanana ieu. Anu jadi cikal bakal ngalanjutkeun perjuangan. Perjuangan naon? Lah pokokna perjuangan. Maksudna perjuangan naon? Bisnis non migas. Oh, ya anak kula horeng pesantren paingan ku kula teangan eueuh bae. Tah ieu mah ridokeun bae nya binya, ridokeun anak geus pesantren. Di imah di ditu bahkan geus 40 poe bener leungit geus 40 poe. Ieu ngajakan apa hayang sorangan? Hayang sorangan manehanana, hayang mengabdikeun diri ka Gusti Allah lantaran kaya miskin beunghar nu kukumaha ge bakal paeh bae cek man lah mani ngabdikeun diri bae ayeuna riadoh. Masyaallah teh budak ku suci-suci teuing pikiranana padahal dibere dahar tina hasil non migas. Tapi ya budak be naon gitu jadi naon jadi bagus. Saya tuh diridokeun atuh geus geus sabodo jana deuk ibadah mah ka Gusti Allah. Balik deui geus diridokeun ngadoa deui. Memeh ngadoa cek anakna, mama abdi kuari geus berubah. Pemikiran abdi dedeulana indung. Tah itu udah jadi urang deuk usaha nu mantek ngajejes. Indung ditoler-toler mah. Urang deuk naon indung tak indung. Pengabdian urang ka Allah tapi wasilahna kudu aya ridho indung. Birrul walidain. Masya Allah. Cak cak guru date sia kudu perasaan gue. Ah, kuari mah geus hayang nanaon cenah hayang jeung Allah tah eta. Geus teu hayang diberenan teu hayang atuh mah geus jeung Allah. Tah urang teh ibadah supaya datang ka dinya tah, supaya datang perasaan teh jeung Allah. Urang mah dongeng doang pan. Atuh dongeng doang mah riadoh henteu naon henteu. Kita puasa Senin Kemis bolos. Kita puasa Rajab bolos. Kita puasa Ramadan hampir. Kumaha? Asaihun. Masya Allah. Pindah ya ke makom ruhani. Urang puasa beta puasa. Nyetikan tapi daharna, dahar mah dahar tetep minum-minum tapi saeutik. Oh, beda ge perasaan lain deui. Dedelean lain deui. Aja embung ka mana-mana. Embung ka mana-mana. Saihun tuh kan ya kari. Lailah jelema mukmin anu bakal dibubunga ku surga 8. Nomor kahiji at-taibun, nomor kadua al-abidun, nomor katilu al-hamidun, nomor kaopat al-asaihun. Jelema nu pararuasa ninggalkeun kalazatan dunia menuju ridho Allah, atawa thalabatul ilmi ninggalkeun lembur demi untuk meraih ridho Allah melalui ilmu-ilmu Allah. Teu asup salian ti ilmu Allah mah. Ilmu teh kan kabagi dua, aya ilmu dunia, aya ilmu akhirat. Nu dimaksud di ilmu akhirat. Ilmu dunia mah kacau bae. Ilmu dunia nama ilmu dunia nu lain ilmu, ilmu akhirat. Ilmu dunia kacau, ieu mah ilmu akhirat. Tah, atawa guzat al mujahiduna fi sabilillah. Mantap Kangjeng Nabi Isa disebut Masih, Saihun Masih, Masih Isa Al-Masih. Al-Masih Ibnu Maryam Isa. Masih teh nya mah teu boga tempat. Kangjeng Nabi Isa mah teu boga tempat tinggal. Matak leumpang bae terus sama dakwah. Terus. Masih Ibnu Maryam. Teu boga tempat. Mantak kurang kuari riweuh amat teu boga tempat bae kudu bingung. Kangjeng Nabi Isa mah teu boga. Teu boga sajengkal-jengkal aja. Ya Allah. Nu loba ge ditaringgalkeun ku urang geus atuh urang kumaha Allah bae. Ah cenah dibere alhamdulillah, ah teu dibere alhamdulillah. Tah supaya datang ka dinya tah. Hese. Karena balalender tuh. Budak jasana aing mah teu pernah ngawakafkeun eta ka masjid. Kok pajar wakaf bae? Ieu tuh bapak kolot wakaf. Atuh kunaon teu bebeja ka aing tah bapak kolot. Kahayang aing mah bapak kolot ngawakafkeun atuh bebeja ka aing. Geus aing masih deuk dijual. Masya Allah, kayak lain nambahan wakaf, pindahan ngejual wakaf. Lalakon teh lamun geus caritakeun alam ruhani kapan kudu aya anu ngatur tentang ruhani, ngaranna eta teh ilmu batin. Nu ngurusan ilmu zahir mah gampang kadeuleu ku mata, tapi ngurusan ruhani mah hese. Anu bahayana jelema anu encan usul ka Gusti Allah geus milu-milu ngurusan batur ngabeat tita zikir milu thoriqoh ka manehanana dengan catatan kena mayar maharna make emas. Goblok meureun ruhani sih make mahar, hikmat tambah kos kitu mah. Atawa loba murid engke teh abeh loba murid, ayo loba murid bapan alhamdulillah balum mere salah. Atawa aing mah hayang loba murid teh lain masalah aya dibere abeh agung abeh agung aing kulobaan mangke salah. Nu mantak mun encan usul ilallah ulah osok ngabeat batur sorangan heula. Sorangan geus datang ka mana perasaanana aju aya tanda jelema nu geus usul teh aya tanda minimal 3 tanda minimal geus teu bisa dibohongan. Geus ketika aya jelema nu ngasup-ngasupkeun thariqah saha guruna anu kan aya tanda. Aduh karunya amat eta takabur teh budak ngasup-ngasupkeun thariqah ih kan ibadah ka urusanana ai syariat syariat thariqah mah lain kudu geus usul ya tuh usul nu nyaho tah iwal ti Allah pan aya tanda tangkal ge dipelakeun sirungan kadeuleu kurang sirungan aju kembangan kadeuleu ju buahan atuh sarua teh ge ku ahlina mah kanyahoan tah ieu kan ku ari loba thariqah kajajaden main beat-beat bae make emas sekali beat 10 gram atau sapi hiji itu mah ilmu jurig teh bagus gitu mah. Atau nanti cerita bakal asal balarisa zikir bae ulah atas nama thariqah setungtung make atas nama thariqah make aturan ieu kan deuk mindahkeun alam tina alam jasad ke alam ruhani. Kan di alam ruhani urang urusan roh tinggalin ke bakal jasad zikirna ge kan urang teh kuari mah zikir ruhani geus lain zikir jasad. Geus lamun zikir ruhani engke urang bakal lengan sebab sebab dibawa kana roh. Geus kudu anu ngabimbing ieu teh basuda asa-iyahu jelema anu ngalanglang buana berangkat ninggalkeun jasad ndek menuju ruh as-saihun. Batak di manaan as-saihun pasti atuh sorga ieu mah jelema sorga.